Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ke desa para sebagai ke meja redaksi Transmedia. Sudah pasang akun tina pidangan wartos waktos ku bahasa Sunda. Ini edisi Rebo Kaping 22 Januari 2025. Goreng pun Ami Cahya Pratama baris warta selengkapna pemirsa sadayana sekolah SMK Kabupaten menuju kira kuseblak Parasmanan sareng batur siapa gawean kuring parantos saya di lokasi di mana kuring jatuh tadi serahkan gadi waktu sih abdi di sebelah Parasmanan nu tempatnya ya di SMK Kadipaten bareng yang Buneli nu boga lapak video abdi bakal Marios nu dijual Buneli salah saijina sebelah Parasmanan numpang dina kasana di SMK Kadipaten. Aya oge sabaraha kadaharan di dieu kaya ning bala-bala basreng risol tata aya oge minuman data oge sakabe kadaharan di dieu teh boga harga nu murah sarta higienis jeung tempatna nu bersih jeung diasi ku pemandangan sawah nu endah. Beureun eta we nu bade anu ku abdi disampaikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.